Wilujeng patepang deui pamirsa dina acara anu maneh gentra kahuripan. Hiji acara anu ngaguar patula patali sareng hal karohanian dumasar kana pangajaran Alkitab. Pamirsa, salami 40 dinten saparantos Gusti Yesus gugah ngawonkeun maot, mantenna nepangan murid-muridna, ngayakinkeun ka murid-muridna yen leres mantenna teh gugah. Niatkeun sareng masihan amanah ka murid-muridna. Lajeng Gusti Yesus munggah kasawarga. Kajantenan munggahna Gusti Yesus kasawarga ieu kasaksian ku sadaya murid-muridna. Pamirsa nu dipikasih ku Gusti, urang danget ayeuna bade ngagunemkeun patali sareng munggahna Gusti Yesus kasawarga ieu. Namung sata acana pamirsa maga tampi gedung rohani anu bade dipidangkeun ku grup degung Lewi Jabati. Gusti ngaberkahan. Gusti teh panuyun abdi pangandika nalir dama nunyangan wanci wengi malar abdi tekasasa Gusti nuyun Gusti nuyun panangan ngiring kanjena kamana bae angkatna dina waktos kasukaan dina waktos kasusahan sana saur margi waktos natos sundu abdi teh teu palaur margi Gusti anu nyaur upami abdi di saur margi waktos natos sundu dima muarek risi da Gusti panuyun abdi Gusti teh panuyun abdi pangandika nalir dama nunyangan wanci wengi malar abdi teh kasasar Gusti nuyun Gusti nuyun panangan ngiring kanjena kamana bae angkatna dina waktos kasukaan dina waktos kasusahan sanaos seueur gogoda abdi mah hamocang upami abdi disaur margi waktos natos cundu abdi teh teu palaur margi Gusti anu nyaur upami abdi
sahur margi waktos natos cundu abdi mah muarek isi da gusti panuyun abdi. Pemirsa, pamugi kidung rohani nu parantos dipidangkeun tiasa ngaberkahan urang sadayana. Hatur nuhun ka grup Degung Lewi Jabati, saya pisan pintonana. Mohon. Sasarengan sareng abdi parantos nyondong narasumber anu maneh nyata Bapak Purnawan wilujeng sumping. Pak Purnawan kumaha damang? Saya sawalerna. Saya Pak, hatur nuhun pisan. Rupina pa nyarengan urang nyondong Pak Yelianta anu bade sasarengan bade ngaguar perkawis munggah na Gusti Yesus. Mohon. Mangga urang tiasa sasarengan ngagunemkeun patali hal eta. Oh gitu. Abdi atuh Pak langsung ti payun gede naros. Mohon mangga, mangga. Selerna kage naon Gusti Yesus teh munggah ka sawarga. Simuhun. Atuh nuhun. Selerna upami urang nalungtik pangadika Gusti, ieu tos dugi kana waktosna anjeuna munggah ka sawarga kumargi pangidi tiasa dicindekeun mandat anu dilaksanakeun kumantena parantos rengse. Janten upami ngai bahasa deungeun panginten misina parantos rengse. Nyaeta kangge nebus dosa jalmi-jalmi supados jalmi-jalmi sadayana nampi kasalametan, nampi panghampura dosa. Anjeuna parantos ngalaksanakeun tanggal walerna kangge mintonkeun ka asih Gusti ka umat manusia anu tos digebrus kana dosa. Anjeuna parantos nandangan kasangsaraan. Dugikeun ka pupus gugah deui, parantos ngiatkeun negerkeun masihan amanat ka murid-muridna. Janten eta anu mangrupi mandat utami anu kedah dilaksanakeun parantos rengse. Janten kumargi waktosna parantos dugi anjeuna munggah ka sawarga, salajengna amanat didugikeun ka murid-muridna, murid-murid anu kedah nguarkeun hal jalan kasalametan, jalan panghampura dosa, terus dipercantenkeun leres-leres ka murid-muridna supados langkung sumebar deui, langkung seueur jalmi anu tiasa ngadangu. Kumargi dadasarna parantos dilaksanakeun kantun didugikeun ieu ka unggal jalmi malihma disanggemkeun dina Injil Lukas ka sadaya bangsa kada didugikeun mun jalan panghampura dosa sareng jalan tobat. Namun murid-muridna anu dipasihan amanat eta dipasihan oge panyarang kekawasaan nyaeta roh suci. Roh sucinya. Anu bakal nyarengan murid-muridna waktos Gusti Yesus munggah ka sawarga aranjeuna masih keneh kedah ngantosan 10 dinten. Sate acan roh suci nyarengan murid-muridna. Cobi urang tinggal geura dina kisah dina kitab Rasul-rasul, Rasul-rasul anu kahiji ayatna anu ka 8 urang aos sasareng cobi pangaoskeun. Rasul-rasul hiji ayat 8. Simuhun. Tapi maraneh lamun roh suci geus sumping bakal narampa kawasa pikeun jadi saksi-saksi kami di Yerusalem, di sakuliah Yudea, di Samaria, nepi ka tungtung bumi. Kangge ngadugikeun atanapi ngalaksanakeun amanah eta, ieu murid-murid kedah diserengan ku roh suci supados aranjeuna kagungan wibawa. Wibawa ieu sumpingna di sawarga, nalangkungan hadirna roh suci anu ngauban aranjeuna. Supados aranjeuna tiasa jantan saksi-saksi anu nyepeng kawibawaan ti Gusti, kumargi seseueurna ka urang tiasa tinggal kawitna jalmi-jalmi biasa. Tapi dirobih ku Gusti, ngalangkungan hadirna roh suci anu nyarengan ngauban aranjeuna, nyata kangge ngalaksanakeun amanat anu dipercantenkeun ku Gusti Yesus Kristus ka murid-murid ieu. Mohon. Oke, okay, itu mohon. Aduh, ieu pisannya apa nama teh jelas pisan. Jelas pisan abdi ayeuna tos ngartos lah gitu. Mohon, mohon. Janten saleresna, Pak. Sate acana nyondong Gusti Yesus nyarengan murid-murid. Leres. Saatos munggah ka sawarga,
Dong kawasa roh suci anu nyarengan murid-murid alima orang sadaya nanyapanya. Mohon kumagi mandat Gusti Yesus parantos rengse. Kantun tangtos aya mandat anu sanes sanes di ieu dunya. Oke urang pedar langkung paos. Mohon aduh saya pisan mohon. Salah dijaga ti abdi ya Pak. Mohon. Upami kitu Gusti Yesus teh leres-leres percanten ka murid-muridna mercantankeun yen aranjeunna teh bakal tiasa ngalaksanakeun eta amanat. Tangtos ieu mangrupi kacindekan. Yen Gusti Yesus mercantankeun ieu amanat, mercantankeun wartos ieu didugikeun ka unggal jalmi, malih mah disanggemkeun tadi dina Injil Lukas pasal anu ka 24 kada digugikeun ka sakumna bangsa anu aya di dunya ieu. Janten mercantankeun ka ieu murid-murid. Tangtos Gusti Yesus Kristus parantos nyiapkeun, parantos nyarengan 3,5 tahun ieu murid-murid, lajang murid-murid tangtos ngadugikeun kana sanesna aya murid deui, teras ngalangkungan muridna ieu ngadugikeun langkung paos deui. Janten rupina teu aya rarancang sanes, teu aya rarancang sanes ieu mung jalan hiji-hijina kedah diwawarkeun ngalangkungan jalmi. Kumargi upami urang ningal dina kitab suci yen sanes malaikat anu dipasihan amanat ieu tapi jalmi. Oge sanes langsung ku roh suci, tapi roh suci nyarengan murid-murid. Gusti Yesus Kristus henteu deui anu sapatos kapungkur kawitna nyarios ka jalmi-jalmi waktu sarita, tapi ieu tos didugikeun ka murid-muridna, tos dipercantankeun ieu amanat ka murid-muridna. Tangtos Gusti Yesus leres-leres percanten yen ieu murid-murid tiasa ngalaksanakeun, mampu ngalaksanakeun kumaha disarengan ku roh suci teh. Cobi urang tinggal dina Injil Markus, Markus ka 16 Markus ka 16 ieu mangrupi panungtung Injil Markus pasal anu ka 16 ayatna anu ka 18 sareng ayat 20. Cobi pangawaskeun sakali deui. Markus 16 ayat 18 dugi ka 20. Mohon. Tutup Gusti Yesus ngalahirna ka maranehna. Anjeunna teras diangkat ka sawarga, terus linggih di tangeuneun Allah. Murid-muridna tuluy ariang nyiarkeun Injil kasalametan, kasuklakna, kasiklukna, tur Gusti oge ngiring barang damel nyarengan maranehna. Ngayakeun kaajaiban-kaajaiban, geusan ngabuktikeun yen hal anu disiarkeun ku maranehna teh sayaktina. Tah kitu sanes, urang tiasa ningal di dieu Gusti parantos munggah ka sawarga, saparantosna Gusti munggah ka sawarga, murid-muridna satya karena amanat anu didukikeun ku Gusti Yesus Kristus. Aranjeuna miang saurna di dieu numutkeun ayat ieu nyiarkeun eta Injil ka mana-mana, ka suklakna, ka siklukna saurna, tapi disarengan ku Gusti nya eta roh suci teh. Malih mah aranjeuna janten diangge ku Gusti tiasa midamel mujizat-mujizat kangge ngabuktoskeun yen wartos anu didugikeun ku aranjeuna nyaeta hiji kayaktian, yen hiji hal anu sakedahna didugikeun ieu hal anu utami nyaeta patali sareng padamelan Gusti Yesus Kristus anu parantos dilaksanakeun ku mantena kangge jalan kasalametan ka unggal jalmi. Tangtosna Gusti Yesus percantan pisan ka murid-muridna, janten tangtos ti waktu sarita contohna deui ka kiwari parantos panginten sakitu lamina santes ayeuna urang aya dina abad ka 21. Tapi rarancang Gusti ngadugikeun wartos kabingah ieu ngalangkungan murid-muridna, murid waktu sarita teras aya murid anu salajengna, generasi anu salajengna unggal jalmi nu percantan ka Gusti Yesus Kristus, unggal jalmi nu ngiring Gusti Yesus Kristus, eta kalebet murid-murid. Janten ka umat manusia anu tos percanten eta amanat di dugikeun supados di tepakeun kanu sanesna, didugikeun kai ka generasi anu sanesna, dugikeun ka hiji waktos engke Gusti Yesus Kristus bakal sumping deui anu ka dua kalina engke. Janten ayeuna Gusti Yesus disanggemkeun di dieu mung nyarengan ngalangkungan roh suci, anjeuna atos aya di sawarga engke tangtos dina waktosna nyambat urang, tapi wartos kabingah ieu leres-leres dipercantenkeun ka
murid-murid na. Upami Gusti Yesus nte percanten, panginten anjena mualmu enggak, melaksanakan langsung. Atanapi panginten ngerahkun wardia balad para malaikat, sarumping ka ieu dunya. Tapi kumargi Gusti Yesus leres-leres percanten, yang murid-muridnya tiasa ngalaksanakan, disarangan ku kawasa, dugikan ka tiasa midamel keajaiban-keajaiban, maksudnya mujijat-mujijat, anu kawitna didamel ku Gusti Yesus Kristus, kebukstoskan dina kita berasul-rasul, rasul Petrus tiasa diangge ku Gusti, jalmi anu lumpuh, tiasa jantan, tiasa lumpat. Tiasa lumpat. Sanes lumpat deh kawitna ge pangenten teu tiasa sama sekali. Teu pernah tiasa mapah pangenten kitu. Sareng seueur anu katarajang panyawat anu malih mah aya nu tos pupus tiasa oge digugahkeun deui. Yeuh mujijat-mujijat kaajaiban-kaajaiban anu kapungkur dipidamel ku Gusti Yesus Kristus tapi lajeng kumargi disarengan ku Gusti, ieu murid-murid oke tiasa ngalaksanakeun eta kaajaiban-kaajaiban. Tapi anu utamina sanes kaajaibanana, anu utamina nyaeta ngabawarkeun Injil kasalametan. Eta kaajaiban kangge ngiatkeun yen wartos nu didugikeun teh leres-leres anu diamanatkeun ku Gusti anu kedah didugikeun ka sakumna jalmi. Iya Pak Abdi teh nyondong patarosan iya ti pamiarsa. Memang leres perkawis munggahna Gusti Yesus teh hal penting sawarna kitu. Memang leres iya teh hal penting. Tapi kunaon teu diserat dina Injil Matius sareng Injil Yohanes perkawis munggahna Gusti Yesus. Nah iya Abdi mangaoskeun patarosan ti pamiarsa ya Pak. Mohon. Hatur nuhun anu parantos ngadugikeun ieu patarosan. Tangtos ieu hal anu sae nyaeta patarosan kalebet patarosan anu sae kritis kitu. Memang urang kagungan opat Injil sanes. Aya Injil Matius, aya Injil Markus, aya Injil Lukas, aya Injil Yohanes. Ieu tangtos kawitna, kawitna diserat tangtos aya anu ngawasna jalmi-jalmi atanapi kelompok jalmi anu khusus. Nya waktos diseratna oge benten. Tapi sadayana anu nyerat diauban ku Roh Suci dijagi ku Gusti tangtos henteu sadayana persis sami. Upami sadayana persis sami teu peryogi opat hiji we patali sareng munggahna Gusti Yesus Kristus ka sawarga. Tangtos hiji upami ngangge bahasa dengan hiji episode dina padamelan Gusti Yesus Kristus saparantosna dibabarkeun anjeuna midamel padamelan-padamelan di alam dunya ieu dugikeun ka anjeuna nandangan kasangsaraan ngalaman pupus gugah deui ngapunkeun maot 40 dinten nepangan murid-muridna ngabuktoskeun yen mantana leres parantos gugah sacara jasmania sanes sacara emutan murid-murid atanapi iman murid-murid lajeng anjeuna munggah ka sawarga. Memang mung diserat dina Injil Markus yen Gusti Yesus Kristus terus munggah ka sawarga. Diserat oge dina Injil Lukas yen Gusti Yesus Kristus saparantos nanga berkahan murid-muridna lajeng munggah ka sawarga kasaksian ku murid-muridna. Anu patali sareng gugahna langkung seueur deui jalmi anu nyaksian kumagi seueur waktos Gusti Yesus Kristus nepangan jalmi-jalmi. Tapi dina Injil Matius leres dina Injil Yohanes teu aya. Patali sareng munggahna Gusti Yesus Kristus. Naon margina? Kumargi sakitu suurna hal-hal anu penting anu patula patali sareng padamelan Gusti Yesus Kristus. Lajeng ieu anu diangge ku Gusti kangge nyerat milih. Milih episode anu mana saluyu sareng tujuan. Injil Matius kawitna ditujukeun kangge orang jalmi-jalmi nu percanten ka Gusti Yesus Kristus nyaeta di kalangan orang Yahudi. Kumargi kitu dina Injil Matius seueur pisan ningal ngangge bahasa dengan deui referensi karena perjanjian lawas. Numutkeun perjanjian lawas kieu Gusti Yesus nyumponan dina waktos babarna disanggemkeun ieu saluyu sarang dina kita biasa ya. Lajeng dina padamelan dina waktos anjeuna dibeberi ku Herodes bade di
ieu rogahala eta saluyu sareng pangandika Gusti dina ngawulang disanggemkeun dina pasal 8 Injil Matius ieu minuhan pangandika Gusti sateu acana. Naon margina? Margi Injil Matius kangge orang-orang Kristen Yahudi. Orang Yahudi tos terang perjanjian lawas. Janten supados orang-orang Yahudi diyakinkeun yen sumpingna Gusti Yesus Kristus kangge nyumponan nubuat-nubuat anu tos diserat dina perjanjian lawas. Sadayana, janten tujuan utamina mintonkeun yen Gusti Yesus teh mangrupi panyumpon harapan Yahudi nyaeta sumpingna raja turunan Daud. Janten anu langkung diutamikeun nyumponan kangge negeskeun supados jalmi-jalmi di antawis orang Yahudi diyakinkeun yang Gusti Yesus teh Mesias anu dipiharep, anu diharep-harep salami ieu gitu. Janten eta anu langkung utami. Janten kunaon munggahna Gusti Yesus teu dipilih, janten parantos nyekapan dina alur paparan numutkeun Injil Matius anu di pungkas nyaeta yen Gusti Yesus nyarengan jalmi anu percanten. Saleresna dina Injil Matius ditutup ku pasal 28 eta henteu nyarioskeun secara sacerewelena patalip munggahna, tapi upami ngangge bahasa Arab mah nambut bahasa Arab tersirat. Saurna sanes tersurat tapi tersirat. Hal munggahna Gusti Yesus Kristus. Injil Yohanes malih mah nyanggemkeun. Injil cobi urang tinggal geura. Injil Yohanes pasal anu ka 20 dina Injil Yohanes urang tiasa ningal hiji hal anu didugikeun ku dina Injil ieu pasal 20 ayat 30 sareng 31 bade dipangaoskeun. Sok. Injil Yohanes pasal 20 ayat 30 sareng 31. Mohon. Yesus ka murid-muridna nembongkeun rupa-rupa deui kaajaiban anu henteu ditulis dina ieu kitab. Tapi sakabeh anu geus dituliskeun maksudna netelakeun yen Yesus teh Kristus juru salamet putra Allah supaya dulur-dulur percaya. Sabab lamun dulur-dulur percaya ka anjeunna tangtu menangkeun hirup. Nah, waktu sarita aya piwulang-piwulang anu nyasabkeun patali sareng pribadi Gusti Yesus Kristus. Kumargi kitu ngalangkungan pangaubroh suci Yohanes diangge kangge nyerat Injil. Injil anu dibandingkeun sareng anu tilu na ieu nu pamungkas Injil teh. Lajeng saur Rasul Yohanes di dieu suur hal saurna anu henteu diserat dina ieu kitab. Hartosna anjeunna milih. Milih mung milih 7 mujizat anu dipidamel ku Gusti Yesus Kristus. Mung milih 7 kecap anu didugikeun ku Gusti Yesus Kristus. Tujuanana nyaeta supados jalmi-jalmi anu ngawitan ragu kumargi aya piwulang-piwulang anu nyasabkeun teh ditegerkeun deui yen Gusti Yesus Kristus anu didugikeun dina serat dina Injil ieu nyaeta juru salamet putra Allah supaya sakur jalmi nu percanten saurna di dieu aranjeun meunang hirup. Hirup anu saestuna. Hirup anu langgeng. Hirup anu langgeng. Tah ieu tujuan. Janten tujuanana dipilih tah kaleresan dina sagala rupi episode kahirupan Gusti Yesus Kristus hal munggahna henteu dipilih ku anjeunna. Kumargi anjeunna mung milih 7 mujizat anu dipidamel ku Gusti Yesus Kristus, milih 7 kecap anu didugikeun ku Gusti Yesus Kristus. Nyaeta tujuanana supados ngiatkeun deui pondasi anu ngawitan rada ngarieug kumargi aya piwulang-piwulang anu nyasabkeun waktu sarita. Upami tiasa ngangge bahasa deungeun, ieu mangrupi Injil korektif anu ngoreksi. Janten henteu kedah didugikeun sadaya. Kumargi mun didugikeun sadaya henteu nyekapan rohangna. Sareng janten ngahaja di dieu dipilih kaleresan hal munggahna henteu kepilih. Mangitan kitu. Hatur nuhun pisan papur kanggo walaran-walarana anu saya pisan pamugi tiasa ngaberkahan urang sadayana. Mohon pamirsa milih nyondong patarosan anu bade didugikeun mangga pamirsa tiasa nga SMS atawa napi nelpon ka nomor telepon anu aya di layar televisi pamirsa. Pamirsa oge tiasa ningal ieu paguneman di www.tik.com
mekarasih.org atau napi tiasa ningal tayangana deui di YouTube. Mohon urang bade ngadoa sasarengan apapun pamungkasan pagunemandangan ayeuna. Gusti hatur nuhun upami Gusti masihan kapercantenan ka abdi sadayana kanggo nampi amanah anu dongkap nati Gusti. Abdi oge ngaturkeun nuhun kanggo kawasa roh suci anu dipasihkeun ku Gusti nyarengan abdi dina ngalaksanakeun eta amanat saatosna Gusti munggah ka sawarga. Abdi ngaturkeun nuhun kanggo pagunemandangan ayeuna, pamugi tiasa janten berkah kanggo abdi sadayana anu nampi. Dilebet nami Gusti Yesus, abdi ngadoa. Amin. Amin. Mohon hatur nuhun Pak Yulianta, hatur nuhun Pak. Hatur nuhun, hatur nuhun gedung ti degung. Lewe jabati mohon. Gusti tepanuyun abdi pangandika nalir dama nunyangan wanci wengi malar abdi tekasasa Gusti nuyun Gusti Gusti nuyun.